Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawana. Falaqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Al-ayah sadaqallahul azim. Pertama, saya mohon meralat apa yang disampaikan oleh pembawa acara. Rasanya terlalu berat. Status al-alim al-alamah ageng teuing keur simkuring. Sangat jauh bumi ka langit. Janten ieu mah tukang pidato, tukang ngahibur masyarakat. Sareng sanes acara pokok, sanes acara nu ditunggu-tunggu. Pelengkap penderita. Mau balik lah gitu. Karena susah. Pertama, untuk tabligh si mubalik diatur ku ugeran-ugeran anu secara syar'inya tidak boleh dilanggar oleh setiap mubalik. Ketika mubalik terpeleset haram didengikeun, wajib barubar mustami. Upami mubalik zillat alim, orang alim terpeleset sakumaha fuqaha kadzabah, tukang pikih nu gedebul, fuqaha nu gedebul yang tidak pernah jujur dengan ilmunya. Harusnya haram, dijieun remeng-remeng. Maka nu kitu wajib ditinggalkan, tong di guruan. Upami rek ngakurkeun jeung Jamiul Usul, teu kaing di guruan. Mantak saresna mah ieu teh waeb. Ieu mah hitung-hitung naon nya. Da teu aya candakeunana ti simkuring. Hitung-hitung penyemangat alumni we pedah acara nepi ka isukan. Da di kobong ge ngarobrol. Atuh urang medar-medar Palestina sugannya. Naon we kitu ka pedar? Medar-medar si Sarkawi atunya. Naon we kitu kira-kira. Kira-kira ieu mah kira-kira. Naon we kenu kasampeun. Kan sawangsulan deui margi sifat tabligh teh kasebat kalebet kana sifat pawadil, sanes sifat lalaora. Teu tiasa tabligh lamun teu fatona. Maka sifat nulujum kadatna para rasul anu wujuban aklian dzatian muqayyadan madamar rusulu mawujudan kabagi dua. Aya nu bersifat secara personality sidik amanah. Si eta mah cina sidik jujur amanah ngan teu bisa ngaji moal pati manfaat keur umum. Tuh. Beda sareng sifat pawadil. Patona bisa ngawuruk, tabligh bisa ngadugikeun. Dua sifat peran sosial disebutna pawadil, fatona jeung tabligh ngan diukur di pagerku falyakul khairan. Ieu anu abotna wa. Matak bade sasadu we ka keluarga Turalak. Ieu teh Cep Hilmi sareng alumni, Cep Hilmi nu sok ka bumi teh nuju di Cikole aya liburan, sok Cep taruang di bumi cek yang urang sade Cikole. Ka keluarga ka panitia utamina ka pangarsa Saihuna keluarga besar Turalak aya Wahaji ti Cisayong ti Cibodas wa ajengan pun guru ti Panjalu aya pun guru ti Petir ieu mah idhor surur we idhor surur malah mandar gitu malah mandar urang sing janten dulur pi dunia wal akhirah da tos nasib pribados kapungkur ditikahkeun ku Raina Waeb ku Kang Hajengan Didi almarhum almaghfur lah kawin we cenah euy di Tasik nya alhamdulillah abdina bogoh ituna teu patieun nyalain ge orang Banten mari ditolak keneh
Terus ngeduk-duk teh abi hopi lu topilah teh eta. Heuleung jeung palamorenahu ngebul lebih ka 3 poe 3 peuting. Ngoleang pun bojo langsung kersaeun alhamdulillah. Tadugi kadang waktu saeuna ge pun bojo mah teu can sadar teh ka hipnotis keneh. Kira-kira ieu mah kira-kira. Ka sadaya keluarga Turalak abdi Al Fakir Miftah Fauji kawit mati Pandeglang pun biang ti Pleret. Abdi di Tasik di tahun 82. Nganduka kumaha dugi kadangah waktu ayeuna pribados sareng petir janten baraya pun incu utamina incu pun lanceuk Bu Haji Iyoh nu carogena Mama Kiai Haji Obay Walet Hasan Basri Karawang gaduh putu ditikah ku apa ajengan dayat ti petir jadi sifat putu pribados putu pun lanceuk jadi katalian tayeuna ge abdi teh gaduh parawan tilu sugane gitu tah menangkeun lungsuran ama Husein bin Asmaji kadituna sanes teras lungsur ka handapna aya ama Bustomi aya Mama Abdul Wahab Kubang aya Mama Bandanaji nu aya di petir gitu sanes tah ieu teh sanes lungsuran edel-edel kapungkur Ciamis teh sanes terkenal sebagai mujahid ulama nu terkenal teh menak bangsa administratur da emut sim kuring maos buku judulna Istut Sukapura di Tasik Barontak tahun 1817 dipimpin Mama Ismail Gunung Tanjung sasarengan sareng para putra putruna Mama Syekh Adroi Garut Baruntak SI Abdeling B ngalawan ka Walanda bade ngaboykot jalan kareta sehingga ditararewak dugi ka Cokro Aminoto digusur di Semarang disidang di Landrak Tasikmalaya 1827 di Ciamis gerak deui Sarekat Rakyat sami-sami anti Belanda itu engke di Sumedang Bijil Sarekat Hejo tuh. Jadi peta Priangan Timur, lamun ningali kena pergerakan peta Priangan Timur, moal keluar ti Garut, Tasik, Ciamis. Moal keluar. Sumedang sok milu we jeung pamarentah. Kapungkurna gitu. Tah ieu peta tilu. Tina peta tilu topografi geopolitik nu aya di Priangan Timur, ternyata kusim kuring nepi ka ayeuna diperhatoskeun adalah keluarga-keluarga nu kempel di antawisna bani nu aya turunan nu aya di Turalak. Penentu Ciamis. Alhamdulillah. Sugan mengke mah bupatina turunan ti Bustomi, ti Mama Bustomi, ti Mama Abdul Wahab, ti Mama Bandanaji. Amin. Sugan we kaharep mah kitu. Insya jadi kadinya ieu teh nya. Heulekeun heulana. Hiji tah kadua bilih aya. Apan cariosan teh mubalik teh hiji walau kan kalamna pun mahdun cariosanana masru sesuai sengsara aya mantukna aya mankulna bener cek keterangan walau kan eta cariosana bener manfaat nu disebat kalamna pun mahdun lamun bijil tina ujub ria takabur geus teu jadi amal deui bae mantak ripuh jadi balik ngomong bener bijil tina takabur tina paher tina anu teu jadi ganjaran kok mau di Tasik mah nya ganjaran teu beunangan kete amplop leutik pan lieur tah hayo rek kumaha Masya Allah maruk teu bersih kok jadi balik gitu da ngeunah kene jadi si Sule mah rek kalam naon dororun mahdun ge cek pasarna teu masru saeutik-eutik acan. Ih, jam tayangna teh naik we terus-terusan. Eta tanu repot, mantak di mubalik lamun pasti sanes kapastian kebiasaan para mubalik dina jero ucapan-ucapan sok kacampur antara kalam mahdun, antara kalam anu dororun sareng manfaatun aya manfaatna aya dororna. Tapi saur Syekh Habibullah dina Jadul Muslim hati-hati lamun eusi omongan aya bener aya salah bisi nu awam nyangka nu salah jadi bener jadi berat jadi mau balik teh Pak mantak kuring imam heula ge jeung gurame aduh
Masya Allah gitu ya. Masya Allah. Komo iya mah payunan grosir sadayana. Grosir iya mah para bapak. Bayangkan teu kumaha kuring ngadeg-deg na payunan abdi aya Mang Ujang grosir ilmu usul fikih. Sim kuring kaki lima, bayangkan tuh para bapak. Hayo bade kumaha? Turalak masyhur, ahli tirakat, ahli tawadhu, ahli syaraf. Masya Allah. Ahli ngaos anu sangat tawadhu, ahli perjuangan nyaritakeun jihad moal nepi ka mama. Ahli moal, ajengan ayeuna moal nepi ka dipiceun dina saung di kaci ka sungka ka jero ka dieu. Jadi sing pedas ngomong ke kuring di dia, kan mama Ali mah ina teh ngupingkeun, ningalikeun ieu teh. Dah cenah si Miftah eta ngomong budak Banten sintreuk ku aing cenah. Jadi ngomong jihad, ngomong tarik cek nu tos maot teh ulah dicangkat teu waspada nu maot teh langkung paos-paos. Dah cenah budak kamari. Siap diamplopeun wae hirup teh cenah. Kitu. Masya Allah. Masya Allah ya Karim, tak berat saresna berat. Ngan muga-muga naon nu bade dirugikeun ku sim kuring ieu hiji nambihan semangat ka alumni. Yen teu aya deui thariqah anu hak, teu aya deui thariqah nu salamet di akhir zaman, iwal ti thariqah ngaji. Eueuh nu salamet salian teh eta. Kamakola Syekhuna Abu Yadimiyat di Cidahu. Kuring 3 tahun aprak-aprakan di Cidahu. Jeung Ki Murtado putra. Surabuya kitu dak eueuh nu salamet di akhir zaman iwal ti thariqah ngaji dararia. Janeangan mursyid ayeuna mah eueuh mursyid age mursod. Eueuh cenah ayeuna mah age mumursidan. Dina nyana ge cenah eta mah dah ala wajib tabaruk we cenah mursyid. Teu aya deui thariqah nu salamet di akhir zaman iwal ti ngaji. Sebab rekumaha nyahona kena perkara bener jeung salah lamun teu ngaji. Urang candak we dina taklidna khawab kana roja. Sebab kangge urang-urang mah wayah gitu. Kada ka taklid ku khawab itu jarak jang keneh mah gitu. Beda jeung nu tos rek sakarat. Eta mah kudu di roja. Geus teu kudu panjang teun. Ma la ilaha illallah keur ini geus ripuh geus keur sakar geus Allah Allahan we kana kitu mah. Teu kudu ditaglib ku khauf nu kitu mah ku roja we atos. Tapi urang mah nu jarak jang kedah ka taglib ku naon? Ku khauf. Masya Allah ya Karim. Rek kumaha apal kana perkara nu rek ditobatan. Rek kumaha apal kana perkara nu rek diceungceurikan, nu rek diperjuangkeun. Sementara perkara nu rek diperjuangkeun, nu rek diceungceurikan, nu rek ditobatan teu apal da teu ngaji. Sedengkeun tobat tiap maksiat wajib. Ulah aneh, mun mutajilah asa bener sorangan, mujasimah asa bener sorangan, musabihah asa bener sorangan, syiah asa bener sorangan. Aya deui Islam naon dilah nu kada ditu teh geuning. Nepi ka pikihna ge robah ayeuna mah geuning. Jadi pikih WHO. Salat maid ge jang haleup ka ambulan ayeuna mah. Hese diomongan anak. Maca sholawat, maca Quran di jero gareja hese diomongan anak. Sebab manehna geus ngarasa eta teh pagawean dinan nyata-nyata agama cek manehna mah bener. Masya Allah ya Karim. Ari sepuh nu ngemutan geus langka luar biasa. Ari nu ceramah bapak balatak nepi kamu balik garanti ngaran. Aya Barama Kumbara. Oh iya Raden naon Halilintar. Nepi ka ngaran mubalek Kiai Katel. Allahu Akbar. Eta wana YouTube wacanes di mana-mana seueur komplit. Teu mere contoh ka batur dina ngalakob. Masya Allah ya Karim. Manya yang ngaran mubalek Kiai Katel, Kiai Baskom. Malah di perbatasan itu tuh Sukabumi sareng Bayah antara Banten jeung Sukabumi ayeuna teh keur masyhur Kiai Jablay. Ya Allah ya keur eta kuring hendak. Rek eureun kuring jadi tukang mubalek kajurungku. Imah wa imah keneh. Butuh teh lain kabeh kena materi butuh teh. Teu kabeh nu indit ka pangajian niat neangan materi. Henteu. Aya butuh silaturahmi, butuh doa, gitu sanes.
Ari ku silaturahmi kudu ama geuning rezeki ge darongkap nyalira. Kitu sanes. Nya kitu ai urang. Nya ai urang. Da ai make ilmu mah sagala ge jadi senang hirup di dunia teh. Da dua nu senang mah hiji nu make ilmu, nyekel kana ilmu senang, kayaan kumaha we. Dua jalma munafik, pang senang-senangna di dunia ngan dua. Hiji jalma munafik mah senangna ku urusan dunia sebab ideologina nanglu, menang milu. Munafik menang milu. Usum SBY pang SBY-na, usum Cewati cang Cewatina, usum Pak Cakowi pang kelompok nu kitu mah. Pang senang-senang na urusan dunia mah kelompok munafik nu duniana dijieun tajayun keur gigindingan keur mapaesan kahirupanana pang senang-senang na ngan goer hak anu hak mah adalah jelma nu boga ilmu komitmen kana ilmu senang dina kaayaan kumaha wae. Alhamdulillah Masya Allah ya kain enggal keneh kamari kusim kuring didugikeun tak rek didugikeun teh isin teh Mang Ujang da geus ngupingkeun Mang Ujang tak kitu ari kaki lima. Aduh, pang teu hayangna didengekeun pidato dua tempat bari kusaksian ku guru duanana. Aduh, ngaluarkeun bet ieu geus cenah baheula di handap. Kan serba bingung teh ka urang teh. Ulah dianggap teu bingung kitu teh. Mending keneh hareupeun pajabat nah, salah tarkib ge moal diomongkeun. Salah harkat moal diomongkeun. Bahkan kos sobat urang mau balik di Jogja salah maca pan Ibul Fa'il jadi piomongan salam dunia. Masya Allah ya Karim, Masya Allah nguping bade ngaos di Turalak bendo abdi gede locotan terjadi pakai bendo. Karena ayah sohibul haul, sohibul mahad almarhum, ayah sohibul haul, sohibul mahad almarhum Mama Ali. Tak itu para sepuh sadaya. Masya Allah ya Karim, diuningakeun kusim kuring kamari. Rehing perputaran zaman, perputaran situasi dan kondisi nu sok disebat dina ayat nu nembe dina muqaddimah surah Ibrahim al-ayyamu, perputaran pergantian situasi tina aman kana teu aman, tina ngeunah kana teu ngeunah, tina rupak kana sentosa, tina fitnah kana sentosa, tina tenang kana tina aman kana teu aman, tina situasi genting kana situasi aman, semua ieu adalah hikmah nangan tilu. Sepertos punten ya para sepuh sadayana kejayaan ulama mah di orde lama bade teu jaya kumaha orde lama zaman Soekarno nagara can merdeka begitu merdeka bentuk nagara ge kumaha ulama sehingga Insinyur Haji Soekarno teu wantun muka pidato dina majelis konstituan teu salagih Mama Kudang teu acan nyarios. Bayangkeun ku para sepuh Soekarno itu sampai memberikan rasa hormat tinggi kepada ulama sebab dia sadar dan mengerti, dia menemukan bukti dan kenyataan bahwa faktanya sejarah revolusi fisik di Indonesia kalau tanpa peran para ulama, tanpa ustadz, tanpa santri, tanpa hizbullah, tanpa sabilillah tidak akan pernah berdiri tentara rakyat pada waktu itu. Sampai terkenang pada sejarah aya Bandung Lautan Api. Hari itu Bandung Lautan Api ti mana nu ngomando tah urang langkap lancar ti Mama Agung tapi ka Bandung jadi kahuruan sadarea. Hari itu baheula saha nu wani ngeritik ka Soekarno perjian rempil Mama Abdul Hamid malangkap. Itu pada masa-masa kejayaan ulama para sepuh sadayana. Sampai-sampai Mama Kudang ini memberikan pidato pertama negara geus dimerdekakeun geus proklamasi ngan bentuk negara can nyaho ieu rek make dasar naon bentuk rek naha rek kerajaan rek kesultanan rek republik rek semi republik rek demokrasi apa rek bentuk naon can aya bentukna kakarak merdeka. Mantak Soekarno mah Kusno alias Kusno Soekarno teh disebutnya si Kusno baheula Kusno teh punten balik dia ah. Balik kieu asa jadi Raja Namrud korsi. Ari payuneun masyayikh hungkul. Soekarno itu masa muda di Surabaya disebutnya Kusno. Kita singkat Soekarno, Sukusno belajar ke Bandung. Nu ayeuna jadi ITB. Di Bandung indekos di urang Cimaragas. Mama Raden Sanusi.
sanes Mama Sanusi Gunung Puyuh, upami Mama Sanusi Gunung Puyuh mah sakurun sama atuh sarang amatu bagus bakri sempur paleret nuju di ama Sati Bibin Eyang Said Gentur. Ieu mah Raden Sanusi tokoh sarekat Islam nu gaduh percetakan majalah tulisan-tulisan sok dicetak SIT di Mama Sanusi di Bandung. Ari Mama Sanusi gaduh bojo namina Ibu Inggit turunan Bandung Garut. Terjol mahasiswa Kusno Kasep Soekarno teh. Kasep kos tukang pidato ieu lah kira-kira gitu. Nya lain takabur tama muwafaqah lil waqi tama muwafaq. Lamun kuring nyebut kuring goreng takabur da paktana teu goreng ha. Teu takabur gitu. Lamun kuring nyebut kasep paktana kasep teu takabur. Teu rongkah eta mah da fakta. Tapi lamun kuring kasep nyebut hapunten abdi mah jalma goreng takabur. Sok mangga emutan. Sok mangga. Tos. Barang ieu Kusno in the coast di bumi Mama Sanusi gaduh bojo jenengan Ibu Inggit ngan rumah tangga can dipaparin putra. Genit Soekarno mah. Indung kos ge di Bogohan. Di Bogohan, Ratu Serikit wae Raja Thailand datang ke Istana Negara ditoel ku sekerpit. Tarik si eta mah peletna. Mama Sanusi tahu. Cek Mama Sanusi, "No, maneh bogoh ka pamajikan aing?" Mohon. Ku aing ditalak 3, ngan ku sia kawin cenah sing bener. Lamun ku sia teu diurus, balikeun deui ka aing. Hebatna pejuang baheula, Pak. Bojo we dipasikeun. Pejuang baheula. Teras we dipirak ku Mama Sanusi dicanda ku Soekarno ieu Ibu Inggit teh. Sampai dengan proklamasi kemerdekaan, sampai negara ini sudah merdeka, Ibu Inggit satu-satunya istri Soekarno yang tidak pernah menginjakan kaki di Istana Negara. Ngalang layung Ibu Inggit Pak pirak. Sabaraha aya 3 awewe nu ngalang layung teh malah anu bunuh diri hiji orang Jepang, lain Ibu Dewi, aya saingan Ibu Dewi. Jadi cek saha Soekarno itu teresep karena menyakiti perempuan. Si eta teh playboy. Si ama Indonesia teh meuni asa boga Soekarno we kabeh. Meuni asa gablag Soekarno Indonesia teh. Dengekeun bisa kader PDI, sampaikan ceramah saya. Indonesia bukan hanya milik Soekarno. Betul Soekarno proklamator, kita wajib hormat. Kita menghargai jasa beliau. Kita hormat kepada beliau. Tapi jangan lupa ada Syahrir, ada Bung Hatta, ada Wilopo, ada Sastro Kardono, ada Wahidin Sudirohusodo. Lebih daripada itu ada Cokro Aminoto, Abi Kusno Cokrowaryoso, ada Mas Hadi Bagus Kusumo, ada Kartosuwiryo, ada tokoh-tokoh di luar ulama, apalagi ulama ribuan tidak pernah mau tampil ke depan. Siapa Indonesia saat gablog sorot, geuleuh aing mah. Punten uak pun bapa mah rama abdi nyebatna mama. Mama Ahmad Muzani Hasanuddin bin Hasanuddin Asyarfani bin Mama Syekh Tubagus Ahmad Syarfani bin Syekh Tubagus Ahmad Fadil Asyarfani. Bapak saya mengalami zaman Belanda, periode pertama, periode kedua, da aing mati ibu nu kaopat. Bapak aing mah opat pamajikanna. Ngan nyandakna kena milah Ibrahim ngawayuhna, ari waib mah nyandak kena milah Kangjeng Nabi. Aya nu ngawayuh teh saatos nu kolot pupus nembe ngawayuh eta syariat Kangjeng Nabi. Dicontohan ku Nabi nu sepuh pupus Sayyidatuna Khadijah nembe nikah ka Aisyah teu acan sapatemon can sabumi da alit keneh nikah deui tidinya teh sareng Saudah binti Zam'ah ti Bani Adi bin Nadhr. Eta mah milah Kangjeng Nabi. Mentak nu can nyarandung pamajikan nu kolot can paeh eta teh coret syariat Kangjeng Nabi. Aya deui milah Nabi Ibrahim nu kolot can maot nikah deui malah dititah. Tah bapak aing mah milu ka Nabi Ibrahim da sok maca shalawat Ibrahimiyah. Jadi lain para laki-laki tipe susis bapak kuring mah. Oh, jadi nu bade nurutan Kangjeng Nabi sae utami. Malah langkung sae. Mana Wadarip? Banyulana mana Banyulana? Mangga eta ge sae. Malah di akhir zaman malah teu kedah ngawayah-wayuh seueurkeun salat sunat. Capek ngawayuh. Hiji kudu siap dicakar ku nu kolot.
Eta capek nama apa lah, hari diomongkan batur, pada orang nungenah orang utengenah aku mau orang. Tapi dicakar kuno kolot makan riweh di alam dunia. Manyai ajengan pas ajeng pamajikan dicakar, pakai salon pas banget. Kenapa ajengan mukanya dicakar sama istri tua? Batur mah di penjara pan gagah kos Habib Rizik. Yo dicakar pamajikan nu kolot teu elit hirup gitu. Tas wangsul deui. Saya cerita dan sejarah ini diceritakan oleh orang tua saya. Beliau juga ikut perang antara Bekasi Kerawang, sampai mukim di Kerawang 10 tahun, membangun pondok pesantren pertama dengan kakaknya Abuya Abdul Manab, mendirikan Mursyidul Falah pertama yang kemudian diteruskan oleh Ki Haji Obay Hasan Basri, diteruskan oleh adik-adiknya. Jadi cerita tentang perjuangan kemerdekaan tipun bapak, masya Allah, dapun bapak mah pak abdi mati bojo nu kaopat ti pleret nu terakhir pun bapak lamun dina TV baheula aya Sudomo pidato jeung harmoko di Ciduhan TV teh ngan henteu we dipantek di Baleno ku iteuk mah eta pun bapak lamun ningali nu kaditu pidato buang satya cenah buaya wak buntung dari teu milu bajuang hirup ku cenah kenil dararia nyebut teh kenil pun bapak mah kenil dararia galak anu kaditu teh Pak. Dan pada waktu itu pemerintah ningali kiai galak teh resepeun lain maksudna teh henteu ngamusuh, henteu nepi ka di penjara, teu nepi ka disiksa, teu nepi ka digunasika, dibuli dan lain-lain. Dihargai meskipun teu didenge omonganana. Moal digunasika moal. Mana buktos Sayyiduna Al-Alim Al-Mujahid fillah wa ajengan khair. Turun dari gunung dihormati oleh pemerintah. Tidak digunasika ke pemerintah, bahkan pesantren yang tambah besar sampai hari ini. Alhamdulillah, subhanallah. Baheula pejuang teh dihargaan sanajan galak ka pemerintah dihargaan. Terakhir zaman Pak Harto aya petisi 50 dipimpin ku Jenderal Abdul Haris Nasution teu dikukumaha ku Pak Harto henteu. Ayeuna mah ngetik we dina Facebook, dina handphone salah saeutik geus dibui ku si goblok rejim ayeuna mah. Deleka pemerintah ini nama deleka tekaopan baperan gitu loh kos budak lemek pemerintah ini nama teu polisi teu sipil kabeh deleka ini nama heuy pan teu deleka kumaha jelema rek mudik bicara gatan di jalan rek naon ada tuh sia teh jegatan rek balik ka lembur goblok sia teh ceuk maknya aya corona di waktu ngan saminggu leres gitu leres malah kukuring sok dinaon sok dinakdu kieu ye ti baheula ge panyakit nu zaman baheula zaman waib kaditulah zaman sangsara nasi burbur pan baheula mah gotong royong nembe ditukeran ku beas setengah liter nasi burbur beras burbur teh di Banten mah kitu riwayatna tah para sepuh sadaya ti baheula ge geus aya panyakit korela anu sangat mematikan mun ayeuna mah virus Ebola virus flu burung mah anyar-anyar baheula mah geus aya korela geus aya naon malaria geus aya penyakit-penyakit berat ti baheula geus aya penyakit berat tapi saberat-beratna penyakit baheula teu pernah ngurus-ngurus urusan salat kunaon ayeuna penyakit jadi ngurus salat kulah darah-dareukeut kudu carang sasalaman kudu kikieun sok mangga emutan ti iraha aya penyakit ngatur ibadah jelema da ayeuna Pak boro-boro ka ulama ka pejuang anu lurus nu tegak sikapna boro-boro jelema pangkat biasa jenderal Kiplan Jen seorang tokoh Kostrad angkatan darat ketika kritis diseret ke pengadilan berontak henteu kamu domo ka Habib Rizik mah cek aing mah deuk naon Jokowi sieun-sieun ku Habib Rizik mun aing mun pribados jadi Jokowi ka Habib Rizik ya Bib masing-masing aja ya ente berjuang silakan sana aja yang penting ente nggak mau jadi presiden enggak anak bukan mau jadi presiden anak pengen nahi munkar amar ma'ruf nahi munkar ya udah terusin aja aneh nggak denger ente nggak usah denger aneh tinggal gitu mun rek burung gitu sakalian naon da teu ngarugikeun naon Habib Rizik sugan maling duit APBD sugan ngatur bansos hibah tara paciweuh keneh urang urusan bansos hibah mah mending ngarabring marawa emap ka pendopo atuh masya Allah tengah rebut jabatan tengah rebut posisi naon eta Habib tapi boro-boro jalmana boro-boro nyariosna gambarna we dikak-mikak nepi ka potretna diturunkeun make teng wajah sok bayangkeun sumuhun
jeung ti iraha panyakit nepi ka jadi sabab maehan jelema genep di jalan tol ti iraha. Ayeuna ieu fitnah. Tah al ayam ieu teh diputer-puter ku Allah baheula 680 tahun kirang langkung Utsmaniyah mengendalikan dunia ti barat sampai timur diatur ku aturan-aturan Utsmaniyah. Matak saya kepengen ketemu Gus Muafik. Saya ingin cerita, Gus, Indonesia ini bukan hanya Majapahit. Saya orang Banten tersinggung kalau hanya nyebut Majapahit. Kerajaan kami lebih tua, Salaka negara 130 sebelum Masehi. Sebelum Nabi Isa kerajaan kami sudah ada di Mandalawangi. Si eta mah Indonesia teh asa belah ditu we. Pusing aing. Pusing aing. Menyebutkan ulama kan ulama teh asangan di Jawa Timur si eta mah. Manehna poho, saya Hasyim murid saya Nawawi. Manehna poho, saya Holil murid saya Nawawi. Tuh kitab lagi dibawa ku kuring karangan saya Nawawi. Muni asa boga sorangan. Aing pusing. Tapi kita tidak berdaya. Baheula zaman Orde Baru ulama sakeras-kerasna ulama dibere keneh ruang, dibere keneh kesempatan, teu dikakalakeun, teu dibuli, teu dikhianat, teu nepi kana seperti kondisi-kondisi di akhir zaman. Oh, ieu teh situasi keur diputerkeun ku Allah tina aman kana genting. Ayeuna teh keur posisi genting. Wayahna urang mah saurpun guru kamari nyarios yang sing waspada mayunan zaman ngan ulah pengecut yang hareupan zaman kudu wani mayunanana. Waspada wajib, mayunan wajib. Teu waspada anjeun bakal cilaka. Teu wani mayunan anjeun bakal jadi pengkhianat. Kedah waspada bari siap mayunan eta zaman sebab ieu zaman dibaca dari tahun ke tahun, dari masa ke masa. Itu selalu ada perubahan-perubahan anu luar biasa, baik menyangkut karena keamanan kesentosaan maupun karena kegentingan jeung kabahayaan pikeun agama Islam. Kaleresan situasi ayeuna keur genting pikeun umat Islam lamun ningali tina kacamata dunia. Ya tingali we kacamata dunia mah Syam, Irak, Libya, Rohingya, Myanmar, Palestina nu enggal keneh kitu sanes. Masya Allah genting di urang macan sak sebenarnya, macan sak mah genting sebenarnya di urang. Lamun dibanding di Palestina atau di Palestina mah tuh Pak, oroknya di parayahan. Bade kumaha, ngan hebatna orang Palestina di payahan ge di bedil huluna di bedil dantur seuri. Urang ngakarak dipanggil polisi geleweh. Tak eta unggul medana. Orang Palestina itu ditembak kakinya, ditembak dadanya senyum we, diborgol awewe dikalikeun parawan ibu-ibu ih seuri. Matak Yahudi pusingkeun ieu ti jentina naon cenah hatena ieu orang Israel. Masya puteran waktu nu diputerkeun ku Allah kadang aman, kadang genting, kadang senang, kadang ripuh. Kos tukang usaha we, komo tos corona sataun langkung panwa tukang dagang teh hampir nyarios. Aduh, pusing usaha ayeuna pusing. Ieu sadayana aya hikmahna ti Gusti Allah. Situasi ayeuna diperputerkeun ku Allah hiji kangge ittiad, pelajaran. Yen teu aya nu bisa ngagular gilir, teu aya nu ngarubah-rubah, teu aya bisa nu ngagunta-ganti sanes kanten urusan baik ijmalan wa tafsilan wungkul Allah nyalira. Ieu teh netelakeun kana wahdah fil af'alna Allah. Mangga apa tukang usaha ayeuna di Kawalu, tukang sendal, sambong, tukang sendal. Anu tina sepon wa imatina kelom geus careurik geus loba nu tutup nepi ka kelom lagi dijadian sayur sop kamari mah. Masya Allah ya karim. Sumping kasim kuring aya nu datang beberapa pengusaha jengan ti kieu-kieu usaha. Ari kamari kumaha tahun 2 tahun kamari mah cenah kabeuli mobil kudu syukuran ka Allah sebab ulah waqaat toh lamun rezeki datang ngagolontor biasana lamun rezeki datang ngagolontor tereh pae. Nya lamun rezeki seueur golontor sataun teh mak datang deui untung gede untung teh hati-hati sok tere pae mending kana ngeureuy kitu tah ngeureuy aya we keur sadi dinten teh kitu kangge enjing teh aya gitu tapi lamun gebluk saminggu 100 juta sabulan 200 juta hati-hati si tere pae. Kumaha cenah ajengan abdi mah hayang ngeureuyeuh tapi rada gede.
Heuh awe tah nanya kitu. Mangga ngan kudu lain sakartum la ajidan aku. Da moal aya nu maot memeh beak rezekina mah. Contoh fil ajal dina tasis ilmu jeung iradah Allah si fulan rezekina nepi ka maot 100 miliareun ti mimiti brol ka dunia biaya keur dokter keur suster keur anu diajalina si fulan teh rezekina nepi ka 100 miliar misalkeun teh 10 miliar moal ka paeh can beak 100 miliar mah. Mata hati-hati nu ngagebrok sekaligus rezeki teh. Hati-hati. Kada nyapuntennya abdi kamari-kamari caket sareng almarhum Abuya Uci malah 10 dinten memeh maot abdi nepangan anjeunna nyarios kieu dina pangaosan karesan gaduh jadwal bakal sareng sawal ji cinangke dina hawalan Abuya Usuf caringin usok masarkeun Fathul Muin Fathul Wahab ente ti heula pidato na ngajina aing ti heula aing pandeuri cenah ji mangga ka haji bah haji. Terus engke urang di Abuya Sanusi bareng hawalan Abuya Sanusi engke tanggal sabaraha tanggal 15 naon Julqa'dah atuh cenah di dinya mah ente pandeuri aing ti heula ceuk kitu. Engke hawalan Abuya Bustoni Cisantri ente deui nya bareng jeung ka haji muhun ka haji ente di dinya mah ti heula anak pandeuri. Engke hawalan itu tuh Abuya Dangdur ente rek ti heula pandeuri eta mah kumaha abah da abah orang Tangerang atuh dia cenah ti heula aing pandeuri bae da deukeut ti mah aing. Ari kunaon abdi masih di Banten keneh can uih da abdi mah wa Rajab mulut tara jarang narima jadwal Tasik Ciamis Garut teu kaharti ieu iklan ya ka para calon mubalig di Tasik atuh ngaji ai foto bararadog dina baliho ajengan nyuhunkeun fotona bari tempkeun mangga urang teh geus dangdan halus buadag na baliho teh wah di Tasik mah spanduk teh gede na panggung ai balik berkat nasi kotak teh kieu lemper 2 siki si goblok gitu eta kade ka keluarga Turalak bisi anjing anu mukim di Tasik ulah hayang jadi tukang ngahikmah di Tasik rugi wiridan sia ieu Kang Haji ngalaman memeh dikawinkeun ku Mang Ajengan di Paseh tahun 98 hiji Mang Haji geus ka Tasik malah pertama nincak ka Cisayong ka Ajengan Abbas terus kawa Haji Abbas Cimanggu Haji Abbas Cisayong kuring milarian alumni Cintawana sebab cek bapak kuring cek lanceuk kuring di Karawang sareng ti Banten baheula teangan ki Ishak Parit jelema bisa ngaji di wetan kitu bahasa urang da baheula masyhur satos jamanis teh adalah Cintawana kapungkur tah tahun 80-an nembe Mitol Huda Manon Jaya gitu kurun-kurun di Banten ieu mah ngacawetan gitu kurun-kurun eta teh nu rame pesantren teh Cipasung paling dieu tapi ai petir mah tos kabaca ku Banten eta mah ribuan ka petir mah ti baheula ge ih jelema nu hayang ngaji tahqiq eta mah hayang jero ngaji baheula teh ti Banten ti Bogor ti Karawang ka petir teh ngudag ilmu nu khusus ilmu nu hese yakni di depan usul fiqih pan panghesena urang ge Pak ngaji eta ya kuring ya jamul mah tamat lugot mah geus 7 kali ngalugot ngarti mah henteu nepi ka ieu lagi ai kuring diomongkeun rumah asa kuring ai lugot mah leubeut mantak teu wani kuring ngawuruk kitab nu eueuh lugotan ti guru da meurepan Masya Allah mantak uyuhan ajengan Mama Ali di dieu ajengan di petir aruyuhan eta kitab de bahasa Arabnya gundul ya Allah kudu dibacana bener qodiyahna kudu kasusun can ngartikeun kana masalah lazim jeung mutaadina can mantuk jeung mafhumna eta kudu diomongkeun deui kana bahasa Sunda geus dilugotkeun diterangkeun ku bahasa Sunda lugot Sunda nerangkeun Sunda tapi kudu akur jeung nu dituju ku mualif uyuhan otakna teu bencar eta para ulama baheula laras kitu laras hese jadi ajengan mata kuring mah lain pimpinan pesantren da kuring mah teu gablek santri mubalig we aing mah baheula pernah boga santri 10.000 leungit 8.888 teu boga pondok kuring nepi ka ayeuna eueuh pelang di imah eueuh yayasan di imah teh nah keneh jadi mubalig ame hampang dihisab jaga sebab wa abdi mah teu nginjem cepil hiji waktu aya kiai di daerah Jawa ka ditu santina 1.500 jarah ka Abuya Cidahu Buya mohon doa apa buat santri saya pesantren pesantrennya
Santrinya berapa? 3.500. Ih banyak amat, cek Abu Yadimyati. Banyak amat. Siapa yang ngajar? Atuh saya, keluarga, terus orang lain, santri yang dewasa suruh ngajar. Cek Abu Yadimyati kumaha ngajak. Ini pu itu namanya. Abu Yadimyati tak ngomong gitu. Jadi aya ulama-ulama nu embung loba santri baheula. Hatta Abu Yakari mukti fikih nu pupus tahun 83 84 anjeunna nepi ka maot teu gaduh santri saurang-urang acan tapi nu ngaos tiap dinten Senin nu ngajos Fathul Muhab nu ngaos Mukdil Muhtad dinten Khamis ke dinten anu kiai jeung santri darewasa ngaran teu boga santri sapotong-potong acan eta ulama baheula di kulon nepi ka ayeuna ge loba kiai nu teu boga pesantren. Abdi teh salah satu nu nurutan eta ngan aing teh becus ngaji. Bedana teh nya eueuh ilmuwan nya embung boga santri sebab lamun boga santri berat tanggung jawabna. Aya nu tadi ge tadi anjing wah aya nu masantren ka abdi awewe. Kang cina di dieu nampi santri ya henteu. Da ditingali budakna geulis bahaya. Balik. Mentak wadarip ge ulah bakal loba santri awewe wa kade. Urang-urang mah nu ngarora ulah bakal boga santri awewe loba ulah bawa lalaki we lobakeun bahaya. Geus kadeuleuh. Masyaallah, wangsul deui masyaallah. Naon hikmah nu kahiji? Pelajaran ti Allah yen langgengna sesuatu yen terjadina sesuatu mayang ngantengna sesuatu teras eueuh dieuweuhkeunana eta sesuatu tina mayang tina istimror kana ma'dum tina ma'dum kana wajib tina ma'dum anu wajib tina ma'dum anu pertama dugi ka ma'dum nu kadua nepi ka ma'dum nu katilu nu sok disebut adam lahek eueuh nu kaluar tina tasarrufi wa dipatil qudrahna Allah. Hiji pelajaran yen seluruh ijmalan wa tafsilan kulun min indillah ya Allah. Gila mun ningali kadinya perubahan situasi ngeunah ka umat Islam, situasi teu ngeunah sunatullah. Ulah sok nganggap lain sunatullah. Aing mah teu ngeunah jaman ayeuna modar we aing teu kenging kitu. Sunatullah kedah dipayunan. Sunatullah. Sebab ieu teu kaluar tina tasarruf kudratna Allah, teu kaluar tina qadana Allah, teu kaluar tina tasis ilmu jeung iradahna Allah. Apa yang terjadi sesungguhnya menunjukkan bahwa sang Rabb, sang Khalik, sang Mudabbir, sang Musawwir wungkul Allah nyalira. Eta abdi emut we nu juga bahas kam kumusitah tina kumumul khamsah jadi kumusitah kupun lanceuk eta. Ulah 5 cina tambahan jadi genep kum kam teh. Kumusitah cina euy. Bret. Oh, bray we ka harti nya. Lamun netelakeun kana wahdah fil af'alna Allah segala sesuatu dipandangna engke dua pandangan pertama kodo jeung makdina ingkar soteh ada murido soteh kana naonna kana makdina kana upaya ka kuburan kana upaya kasalahan kana pagawean nu diupayakeun kana salah ku makhluk urang wajib ingkar wajib benci wajib nolak ulah aya ridho sama sekali tapi lamun ningali qodona Allah Yahudi ge dikodo ku Allah ayatna Jokowi jadi presiden sanajan dibenangkeun tengah peuting ku kardus digembok kodok di Gusti naon hikmahna iti dia teh kakawasaan Gusti kulun minillah dua hikmah nu kadua liya'lamallahu alladzina amanu Allah ku kaayaan genting kieu ku Allah didamel genting sunatullah ieu teh ditinggalikeun ku Allah mana mukmin mana munafik mana mudabdab mana mujahid mana tukang ngaco mana tukang hipokrit mana jalma munafik mana jalma mukmin ditinggalikeun ku Allah ditinggalikeun ku Gusti wah enggal kene waef kamari Komisi Fatwa Saudi menganggap Hamas adalah teroris tuh geus katingali ku Allah ditinggalikeun ku Allah. Tacan lila di Indonesia aya nu ngahina ka Palestina bahkan aya nu janggotna 7 meter nu calana ngagantung we geuning ngajina salatna wah dinas salatna aing ngadenge percon ngajret nya pan ai di waef mah di lembur waef aki-aki imam teh kos waef kitu geuning bacaanna Bismillahirrahmanirrahim
jika dorek teh paeh wong imaman hari murid waeb kalau resan jamaah nu datang alumni timur tengah janggut panjang cololang atuh gagah suara wow ai beledug mercon nu ngajelang ti heula justru eta nu dina salatna waeb na jong yone ki-aki na salat tah jadi hartosna Pak punten-punten ayeuna loba justru nu ngaruksak di tubuh urang sorangan mantak masyaallah ya kan sim kuring mendak coretipun guru deuleu cenah tah tingali nu ngarusak ti di jero teh aya 3 kelompok hiji jilla ta'lim 2 umaro ujaro pemimpin atanapi qudot anu homohawanah anu tukang khianat oge anu zalim mudi setan we kaca nu katilu munafik wayahna saurupun guru lamun nu tilu ieu geus turun wayahna maka seleksi Allah akan terlihat jelas mana jelema nu iman nu hak mana jelema munafik mana nu pro perjuangan mana nu teu pro perjuangan mana nu pro pasantren mana nu teu pro pasantren kadeuleu di akhir zaman maka kadeuleu di akhir zaman atuh apa kadeuleu nu ngomong corona bae kadeuleu kuarim atuh mah nya aya kiai nerangkeun corona jika puskesmas bapak-bapak urang bade Jumatan wayahna jaga jarak ngarangge masker eta teh kiai mah ulah ngomong kitu kiai mah kumaha cek pikih bae ngomongna nu ngomong kitu mah kudu cek mantri kudu cek kepala desa pan kiai malin kepala desa ari kiai ulah sok pamarentaheun ari pamarentah ulah sok kiaieun aing mah teresep aing mah aya kiai nerangkeun corona mun jiga WHO kiai mah naon nu aya dina sulam nu aya dina tapikih nu aya dina sapinah nu aya dina naon bae bajuri nu aya dina fatal muin nu aya dina riyadul badiah mun dina masalah fikihna silahkan omongkeun cek fikih lamun tauhid cek kitab tauhid lamun tasawuf omongkeun cek tasawuf geus ulah mah wanu sejen tak we lempeng aya kiai pamarentah pusing aing mah sarua pamarentah ge ulah sok-sok jadi kiai maka karak jadi pejabat tingkat eselon 3 mun ka mana-mana ka kantor ge make jubah nyekel tas bae make bendo kieu we di kantor edan sia beureu sia lain kudu kitu pamarentah cenah sewaktu-waktu aya kiai bentrok jeung pamarentah pendapatna teu naon tiba heula ge sunnatullah wa yaqtuluna nabi ghairil haq tiba heula ge aya para nabi di Bani Israil nu dibunuh ku pamarentah tiba heula ge Kangjeng Nabi berjuang di perangan ku pamarentah Abu Jahal ari kiai hayang cari aman bloon kiai balin hayang cari aman hayang cari posisi nu akur jeung kitab geus kitu teu akur jeung kitab tinggalkeun akur jeung kitab hayu kitu geus kiai melempeng bae kumaha kitab leres kitu leres eta mereka lereskeun mangkat teu lereskeun teu naon lain urusan kula ieu hiji hikmahna ku kaayaan genting ayeuna ku Allah ditinggalikeun mana jalma nu mukmin mana nu sungguh-sungguh mana teu sungguh-sungguh ku kaayaan ayeuna jelema nyarita hati-hati ayeuna geus hese neangan ulama ari ngomong hese ulama karunya Habib ditewak karunya perjuangan Islam ari anak teh dipasantrenkeun tah dideuleukeun ku Allah. Kita harus cinta kepada alumni alma mater Turalak Al Hidayah. Kita harus cinta ari anak lawan hiji-hiji acan ka dieu goblok blon sia. Dipenta iuran ke acara alumni yang gimana hese siapa? Lah aing mah apal elmuna tasik Garut Ciamis. Apal aing mah elmuna bab sedekah. Apal aing mah boro-boro nu sugih lagi apal aing. Mata kuring jujur Pak di Tasik paling teu dipikaresep kudu barengan aing mah sok saklek kana beungan. Sia kaajengan teh kos nganggap tukang juru ketik rek modar kakarak perlu rek ngawinkeun kakarak perlu can kadenge ku aing sia jelema beunghar 500 juta ngabun pondok ya tingali punten nya leuwih ngagul Bogor Sukabumi Cianjur Banten Sumatera tingali pak ka ditu eta Abuya Uci ngabangun pasantren nu 36 miliar majelis ti saurang Haji Agus Salim pengusaha. Bahkan hampir makam-makam keramat di Banten dibangun ku anjeun tina duit pribadi encan tinu sejen encan pribadi masing-masing ka pasantren teh kulosor ratusan juta geus teu asa-asa ini dia nu beunghar teh melihara receh
dengekeun nu sugih blon darah dia ka kiai teh nganggap rudak entak doakeun wa abdi tahun paeun tos dari Tasik. Saya sedang bangun di Purwakarta di kaki gunung Parang karena ada sejarah Raden Hidayat. Raden Hidayat ayah saya punya sejarah di situ. Setelah ayah saya ikut deklarasi 49 di Malangbong Garut. Karena yang bawa perjuangan Malangbong Garut 49 ayah saya, ayah kandung saya adalah pendiri di wilayah Batu. Bersama adiknya Ahmad Panari yang ditahan di Sukamiskin 18 tahun. Masya Allah ya karim. Pindah aing tahun dia gitu dia. Teka harti ku aing. Dari ieu nu sugihna teh kana dieu pusing aing ada gorhuluna. Jigana ajengan reka bangun jadi antep. Malah aya kadenge ku aing teh di Tasik teh di Ciamis. Ajengan teh kudu loba mere THR lebaran teh ka masyarakat goblok. Edan sia. Masya Allah. Kunaon sih nu beungar ka dieu ayeuna. Ya Allah, ari ngomong miliar, aing ka pasantren 1,5 juta asa gede sih goblok. Entak cek aing tadi alumni turalak ulah hayang ngahikmah di Tasik sia. Kaalaman ku aing, Kang. Da ti Banten teh baheula wah serem keneh abdi can jiga kieu baheula. Serem kasep keneh, jelema loba nu percaya keneh padahal mah geus cambal. Geus kanyawan tukang pidato. Bala mah ka mana-mana kuring mau sepidol beureum dina piring teh geuning japaron palsu teh geuning. Pak Kiai, mau dari Banten dibawa kuring ka Kawalu bos. Tidur sini mohon didoakan tempat saya. Saya usaha begini-begini. Oh siap. Bahasa Indonesia keneh kuring ngomong, Sunda can bisa lemes. Tenang. Aing 3 peuting wa kuring wirid di dinya. Aing balik ka Jeses. 350.000. Aing ngomong miliar harnak aing teh demi Allah aing harnak aing wirid hijibna serbiak 70 kali. Nawawi aing biak 33 kali. Ada kurang kumaha mah bacaan. Aing balik 50.000. Mata kulanya alumni kan ulah jadi tukang hikmah di Tasik Ciamis bangkrut. Koet. Punten tingali daerah-daerah nu sejen lain Banten wae tingali daerah sejen ketika keluarga pesantren ada masalah baik masalah ekonomi baik masalah pembangunan tampil lu beungar ka hareup aya naon kiai geus kiai tong bikin kiai ngajar bae ngurus santri ngan di akhirat kula cenah pangdoakeun di akhirat pangakukeun kula di akhirat jebret 400 juta tadi wetan teh can aya nu kitu aing pusing teh tak uyuhan wae bisa keneh hirup nepi ka ina jagjag uyuhan turalak bisa tahan nepi ka kieu lamun barokah tina tirakatna Mama Ali jeung para putrana da ngandalkeun pamere tinu beunghar aing nyaho aing masya tuh ditinggalikeun ku Allah hikmahna mana nu mukmin hak mana nu munafik nu katilu hikmahna ti Allah ieu nu hebat mah nu kudu kabita mah ku Allah disadiakeun kaayaan kieu ti urang sadayana mayunan genting mingkumus syuhada disiapkeun pisahideun ku Allah hikmahna genting teh kudu nuhun bakal dipaparin kesempatan kangge syahid lebih leluasa moga-moga urang sing jadi syahid sadayana amin maot nuju ngawuruk syahid maot nuju ngaos syahid maot nuju salat kantenan maot nuju merjuangkeun agama kantenan maot dina peperangan ataupun dibunuh dina merjuangkeun agama syahid alhamdulillah dina zaman genting jiga kieu teh kesempatan ti Allah keur meraih syahid di Allah panggeunah-ngeunahna syahid seperti Mama Ali syahid sareng insyaallah pangraos di barjahna ge sakudung kamu di alam kubur nama eta mengalengkah 7 lengkah nu nguburkeun panderi asup ka barja di barja lagi sakedeung suhada mawa nah sasi asawi diuningakeun di barja ge suhada mah sakedap begitu ada lebat ka barja bari senang cang malah keplong di barja ge sakedeung geus dijemput aya nu mangrupa manuk hejo pokona malaikat nu ngajemput ku Allah hoyong ka mana mama ajengan cek malaikat hoyong ka pakuburan kuring hoyong ningali sup ka kuburan ngahiji deui jasadna da meunang yurjakun meunang rezeki ti Allah hayang jalan-jalan ka surga dijajab hoyong jalan-jalan ningali pasantrenna patilasa dijajab hoyong ka mana we dijajab ngan moal mungkin ka supermarket jeung ka Alfamart moal
Masya Allah. Tah nikmatna syuhada teh kitu ya Allah, nikmat. Mantak syuhada mah sabenerna mah para bapak geus hayang geura kiamat. Di barjah teh. Geus teu kuateun jiga langit, beurateun langit teh pan 7 lapis teh tiap 2 jengkal, tiap ukuran 2 ramo eta malaikat hiji 2 jengkal, 2 ramo hiji, malaikat hiji, 2 ramo hiji, pinuh di langit. Ieu langit teh geus beurateun ngagayot ku malaikat nu tasbih berat geus hayang geura kiamat. Saperti para syuhada di barjah geus teu kuateun hayang geura kiamat sebab geus ditinggalikeun kana pitempateun pangbalikanana kana jannah kana surga. Urang we di dunia nu jongjon hayang lila keneh kiamat. Laras gitu laras. Nu di ditu mah hayang geura kiamat, Pak. Da geus apal pitempateunana. Matak geus eueuh deui dina akhir zaman ayeuna urang kudu bungah dibere kesempatan ku Allah. Mudah-mudahan jadi syuhada, amin. Jadi syahid eta mah mangga. Syahid bimana dina peperangan Sarakotlu ka Palestina jag-jag mangga. Atuh syahid enjing urang di Ciamis doa bersama. Teras ngadoakeun Palestina ngagarang artos, ngagarang bantuan kemanusiaan keur kitu teh anu maot insyaallah syahid keneh amin ya rabbal. Syahid ngabela pasantren, ngabela ulama, ngabela pasantren, ngabela ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah tah kitu moga-moga aya manfaatna ka para alumni sing tambih giat amin. Sing tambih kokoh amin. Sebab tempat sapertos kieu mah tos dijamin ku Allah, dijamin moal. Moal naon teh hartosna moal dugi ka naon gitu. Moal dugi ka teu aya manfaatna baik ka sekitar maupun ka daerah. Sekitar adalah haulahna. Ayeuna secara haulahna melebar secara luas secara eksplisit bimakna kepada wilayah-wilayah. Hartosna lamun aya hiji pasantren di hiji daerah, di hiji lembur eta kabarokahan. Daerah nu naungi eta lembur seperti kecamatan, kelurahan, kecamatan, kabupaten, provinsi kabawa berkah ku aya pasantren. Moga-moga incu Mama Ali sadena ngaji. Amin. Ngaji. Amin. Masya Allah. Insya Allah sanad turalak sahih. Sanad petir sahih. Sanad kubang sahih. Amin. Sadayana tersambung ka Ama Sobari Ciwedus. Sadayana tersambung ka Ayah Cibeunteur. Sadayana tersambung malih Mama Bandana Jimah ngaosna kantos di Sayuna Khalil Bangkalan Madura, mantena ngaos di Sayuna Khalil sasarangan sareng Agan Aun Mangureja, sasarangan saluhureun dina usiana sareng Amat Sobari ma Ciwedus, Mama Sobari mukim ka Ciwedus, ama ti petir mah ama sepuhna Bandana Ji mukim ngiring heula mukim di mana di Ciwedus. Uih ka Ciamis ngadidik para santri ngadidik ulama. Lamun ditoropong alumni turunan Turalak, baraya Turalak, baik di Turalakna langsung, maupun di cabang-cabang pasantren dulur-dulur Turayak nu ngaborogaan pasantren ieu kabeh lamun ditoropong ti Ciamis ti Pangandaran Tungtung nepi ka Tungtung Banten aya nu nyelap rek 10 rek 100 di tiap kabupaten pasti aya alumni petir, aya alumni Turalak, aya alumni Manonjaya. Alhamdulillah geus di Alamasar karumpul kabeh ngan ulah milu jeung Jokowi dia bisi dituna jeung Jokowi ari hayang jeung jalma soleh di dunia ngahiji jeung nu kadari itu barang khusus ke alumni Muara barang kasihkan ke sepuh sanes ka bae sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Di akhir zaman kasauran Sayyiduna Abuya nampi ti ama sempur lamun geus manggihan pamarentah anu zalim, para hakim anu khianat, pokohan nu gedebul, lebih baik ulah wawuh jeung nu karitu komo pepeujeuh ulah ngadukung ulah ngahiji wawuh ge teu meunang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.